Anjay. Saya kurang ek tebakan saya. Tebakan naon ayo? Buah-buah naon anu kaluarna seuneu. Buah anu kaluarna seuneu. Buah naga. Buah naga. Eta mah geus lumrah saya. Pan naga keluar seuneu. Tuh ngomong mamang mah. Salah. Terus naon atuh? Pendul korek. Pentul korek eta mah. Nih, ari maneh moal gawe-gawe lain? Ari kitu wae. Era atuh ku topo nih, topo gawe gawena pake ngelap. Terus semangat ya we mang. Teuing kunaon, bingung urang oge. Aduh sia mah. Kudu dibawa ke psikiater nih, periksa kejiwaan maneh. Eta emang urang gelo ini kitu. Atuh lamun lain gelo mah atuh kunaon ente us semangat-semangat hirup acan. Apa karena kudu awewe wae? Ayo mang. Terus naon atuh nu bisa ngabangkitkeun semangat maneh nih? Bayarin cicilan mang. Mang. Kunaon mang kok menjadi beuheung amat? Puguh Sep, kudang sare isuk geus kieu we jigana salah bantal ieu. Dasar jelema. Meni embung we ngakukeun kesalahan diri sorangan teh. Jadi beuheung nyalahkeun banta. Dipuh. Eta sia dah. Kan geus ulah ku emosi, ek dubaran moal. Bubaran atuh. Geus cing lah. Mantak urang kudu pinter nih. Naon-naon oge ari ku ilmu mah beres. Cek paribasa tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Mamang salah tah. Naha urang kudu nuntut ilmu mang. Emang ilmu boga salah naon sih? Eta sia maksudna lain dituntut pidana bolon. Oh. Mang, weh, mang, mang. Iya goblok. Sia inget kene teh awewe nu kenalan di Dubai teh. Inget kene teh sia. Dubai. Emang aing pernah ke Dubai? Kolam renang 2000 bahagia teh goblok. Oh, Dubai sia mah. Emang pernah kunaon emang awewe ta? Nyalukan aing say. Say, say. Bawa kakatoan heula sia mah. Nyalukan say teh lain sayang, tapi saiton. Naon? Sia kunaon nanya ka aing. Bet. Ente pernah ditolak polisinya? Naon? Lah gandeng tuh aiban eta. Emang kunaon sih masalahnya? Nyolong kutang. Aya nyolong kutang ditolak polisi, ente nyolongna satruk meureun nya. Tapi dah hiji, nyolong hiji. Hiji sih bisa ditewak. Kandangan penjara. Gara-gara hiji kutang doang, mending satruk mah. Kan hiji. Kelo benernya. Ya, nyawa sorangan lah, negara orang mah hukum. Maling uang rakyat dilindungi, maling kutang dihakimi. Soalnya aing nyolong kutangna keur dipake keneh. Atuh dipake keneh mah eta mah goblok sama. Pake dicopot gitu. Sama sentuh. Kos ieu teh sember. Anjay. Saya kurang ek tebakan saya. Tebakan naon ayo? Buah-buah naon anu kaluarna seuneu. Buah anu kaluarna seuneu. Buah naga. Buah naga. Eta mah geus lumrah saya. Pan naga keluar seuneu. Tuh ngomong mamang mah. Salah. Terus naon atuh? Pendul korek. Pentul korek eta mah. Bet, 17 Agustus ente rek milu lomba naon? Lomba ngagambar. Edan, eta mah lomba pikeun budak. Pan aing mah rek ngagambar indahnya hari tua bersamanya, Mang. Edan bucin. Kunaon sih Mang, perasaan tadi leuseur amat. Can minum Sep saminggu. Nah, atuh lain minum. Saur si bapak mah mun minum ditewak polisi. Ih, maksud bapak mama meureun ulah teh minum alkohol. Lain ulah minum cai herang. Berarti bapak urang salahnya. Eh, atuh mamang nu salah. Beneran jeung hati eh. Eh, urang minum minum. Sep, urang jenuh di mah Sep. Bapak urang jadi dalang. Waduh, masa bapak mamang jadi dalang? Mamang lagi mau ditanya taranya wae. Ih, ayeuna mah nyaho Sep, sok ente rek nanya naon oge urang dijawab. Coba ari Arjuna saha? Lamun bener bapak mamang dalang, mamang pasti nyaho. Akulah Arjuna. Atuh eta mah lagu Dewa. Ih. Heeh, maksud urang bapak urang teh lain dalang wayang. Terus dalang naon? Dalang kerusuhan. Ayo, mana lak-lakan? Pikir kira. Mang, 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 mang. Mang. Naon sih? Aing pas lempang rek ka dieu di jalan papag aing jeung mantan aing ge lo make geulis bae mang. Glowing banget nah anjir. Terus ente ngobrol? Ngobrol-ngobrol sia mah cuek ya teh nanya-nanya aja. Ih, sia mah. Makana ulah disebut mantan, sebut we alumni. Jadi mun aya waktu bisa reunian. Wah, uga alumni. Alumni ah. Di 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 di. Di. Eh, Bet. Aduh, ngeri. Naon? Yang duit tuh 20.000. Edan. Kandahar aing mah. Candang. Amat. Receh, Bet. Tapi nu gede wa receh mah. Aya meureun. Receh ge eueuh komo nu itu gede. Aduh, sarang apa rek mandi teh. Kudu leumpang heula ka kamar mandi. Eh, kamar mandi online teh nya. Be bisa diantarkeun. Nih, ningali ucing urang can? Can mah. Halus ucing urang turunan Persia. Komo nu urang mah halus pisan turunan oge. Eh, paling ucing ente mah promot, longhot, buruk. Halusan urang. Halusan naon emang? Halusan urang we. Atuh nu urang nih ucing mah alus-alus. Emang nu ente turunan naon emang ucing? Turunan ucing. Yuh, assalamualaikum. Ih. Emang Neng arek ameng ka mana? Ah, mandi-mandi teuing Neng. Keboga tara mandi laku 20 juta. Ah, mandi-mandi teuing Neng. Keboga tara mandi laku 20 juta. Kok aing jadi sarkanya kebo? Walah, walah curi. Ini aing mencret sih aing. Ih, nang nyonyo HP we zaman ayeuna mah euy. Eh, emang Rira? Tadi tah urang di dieu ge ente. Naon? Naon? Naon coba? Bapak mah lamun minum teh ditewak polisi. Eh, atuh eta mah teu meunang ge minum alkohol, Bul. Eh, geus teuing nya. Teuing. Gara-gara kita ya atau sendiri lah, nyawa sorangan meureun. Maling uang rakyat dilindungi, maling kutang dihakimi. Geus aneh eta mah mang. Soalna aing Aing, aing. Sep, bapak urang ayeuna mah dalang. Ih, lieur di mah ge. Waduh, kira aku jadi dalang. Mamang naga tara nyamur wae kita. Sok ayeuna mah ente hanya naon wae pas urang nyaho. Ari Arjuna saha coba? Amun mamang mun bapak mamang gitu. Mun bapak mamang dalang. Siap. Sep. Tebak. Buah naon anu keluar seuneu? Buah naga. Salah. Pan naga keluar seuneu, Mang. Salah. Lain atuh, maunya buah naga wae anu keluar seuneu. Terus naon atuh? Buah pendul. Koreknya mana korek? Pendul korek. Oh, pendul korek. Pendul korek. Buah pendul. Bye.